Woi, ada ke mana? Tadi ya, woi. Ya tuh mampir heula. Ayo atuh. Besok ieu irungna cai. Nya sok ari. Nuhun pisan euy, aduh. Urang apal lagi haus dah. Apal euy urang keur haus. Nya ayo nya. Sok. Sep, poe minggu ieu rek lain ka mana? Poe minggu ieu kuring can boga rencana ka mana-mana. Ari kitu kumaha kumaha mun poe minggu ieu mah urang ulin ka Jampang? Tanya los. Hayo tuh, urang ulin ka Jampang. Kuring ogen geus lila pisan tara ulin ka Jampang. Nya cenah pedah ayeuna Jampang teh beuki rame. Tah nya alus atuh. Hayo tuh urang balik ka Jampang, piraku urang merantau. Geus lila geus 5 tahun tara balik-balik. Apal meureun ayeuna mah tanggal kolot? Moal mungkin urang balik ayeuna. Tuah pulus euy. Heuh nya kumaha duh? Ongkos itu. Yeh. Eta we jual komputer. Mantap. Yuraha tuh, orang balik ke Jampang. Cek batur mah, Jampang teh is beki rame. Komo cek beja mah, Jampang teh rek jadi kabupaten. Aslian, Jampang rek jadi kabupaten. Duh, jadi hang buru balik. Aslian, kumaha lamun orang pake teh balik. Lah deh, hayu. Hayu. Dua hari kemudian. Ayo, matewe. Berangkat.